Murnaun ieu? Pataruman. Pataruman? Desa Sukaratu. Desa Sukaratu. Teh kada geus Pak Komandan anu mae Uwi kamari. Dinas? Mun ajudan Pak Jokowi. Oh, ajudan Pak Jokowi. Resep ningan. Ieu geus nu nyayogikeun ieu tuh dispenser Magic Pop. Hadiah sarai. Kudunan tajam. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Jalan, wah mabes deui jalan. Mabes barunten. Barunten. Pak petunjuk. Sekotak saung ini. Saungan keras kene Pak ya teh. Paling mana anget gede. Bari wisata. Pak, Bang.